Para bapak bade majeng kapayun. Payung. Mangga sok. Sok. Anu majeng ku simkuring doakeun tiasa umroh taun ayeuna. Lain diaminkeun hungkul ngageser. Ya, api wakilan payung. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah amma ba'd. Maha pinuji Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparin mang pirang-pirang kanikmatan dina wengi ayeuna dina kondisi anu halodo. Alhamdulillah, mudah-mudahan tiasa langgeng semangat dina midamel kasolehan wengi ayeuna. Bapak Ibu mudah-mudahan dipaparin kasalamatan, rahmat, kali barokah Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Teka raos waktos nyerelek raosan asa kamari simkuring hadir ka alidhar teh. Tadi saur pengatur acara tos 2 sasih gini kan. Saking betahna hidup di alam dunia, waktos 2 sasih karaosna asa nembe kamari. Mudah-mudahan Allah ngalungsurkeun barokah ka urang sadayana. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah. Tugas sepuh Bapak Ibu nganterkeun murang kalihna janten murang kalih anu akil balik. Aya di urang nalika murang kalih nikah sok aya paribasa geus leupas tanggung jawab. Padahal tanggung jawab sepuh teh dilepaskeunana sanes nalika pas nikahkeun murang kalihna. Tapi pas nalika murang kalihna akil balik. Dina Islam aya masa sebelum akil balik dan sesudah akil balik. Dina psikologi umum aya masa anak-anak, masa remaja, masa dewasa. Padahal nalika murang kalih urang tos akil balik, tanggung jawabna tos sami sareng ibu ramahna. Dupi Bapak Ibu kapungkur ngalaman head ibu-ibu head yusa sabaraha ibu-ibu? 17. Nah, Bapak apal apa gimana? Siga nu ngalaman wae. Ada moal jauh cenah umur 17-an. Zaman ibu-ibu mungkin 17. Murang kali ayeuna simkuring ngaulang di MI kelas 4 tos ngawitan head. Kelas 4 teh berarti iso 10 tahunan tos ngawitan head. Padahal secara normal ketika anak itu memasuki usia akil balik, mengalami kedewasaan, ngalaman head, maka pada saat itu dia sudah berhak untuk kemudian mendapatkan status menjadi seorang pengantin. Nu namina akil balik berarti geus meujeuhna jang dikawinkeun. Kira-kira Bu, murang kalih ayeuna kelas 4 SD, Ibu wantun ngawinkeun budak kelas 4? Nah, betul wantun? Hah? Alit keneh pan geus dewasa.
tah justru diurang menjadi masalah napaena eta. Ketika anak kita mengalami akil balik, maka akalnya sudah sempurna, baliknya pun juga sudah sempurna. Di urang poe ayeuna awakna geus dewasa, pipikiranana naon Bu? Bolong kene. Nuju nu patarsana Bapak Ibu, kira-kira nalika murang kali siga kitu, saha nu kudu diberesanana? Sok. Kira-kira ibu tega ninggal murang kali kelas 5 ditikahkeun ku ibu? Neng gerak kawin dan neng geus dewasa ieu teh. Patarsana ibu-ibu, ketika anak ibu yang perempuan sudah head, sudahkah kemudian mampu sel telur itu dibuahi oleh sperma? Terus dewasa ibu-ibu, secara logika sudah berhak. Tapi dewasa urang ningali budak kelas 5 dikawinkeun ku urang, kelas 6 dikawinkeun ku urang satewasa. Bapak Ibu, ternyata yang mengantarkan anak-anak kita dewasa sebelum waktunya nu kedah dievaluasi pangseueurna teh lain murang kalina. Tapi saha? Ibu bapakna. Tong bobora kelas 5, kelas 6 ayeuna mah budak kuliah wae dihuapan keneh ku indung bapana. Kira-kira Bu, mun ibu kudu murang kali kuliah semester kelas 2 dihuapankeun hari puh mah. Cek sahari puh teh. Cek urang mun ningali, cek nu ngalakukeunna mah teu. Bayangkeun kuliah semester 2 dihuapankeun kira-kira mun eta awewe, mun eta budak geus nikah boga budak deui, kira-kira kumaha budakna kahareum. So, Bapak Ibu, simguring Bapak Ibu mingguan kemarin ngiring pelatihan di Bogor sekolah inklusif. Akhir kepala sekolah meningakeun di sekolah kami ada anak yang sulit berkonsentrasi. Jadi lamun diajar teh hese jang konsentrasina. Ditaras ku guruna teh, "Nah, dengarkan kalimat ini. Ayu pergi ke pasar." Cek guruna, siapa yang pergi ke pasar? Kira-kira cek ibu-ibu saha jawabanna? Gampang hese. Ayu pergi ke pasar. Cek urang depan gampang. Ayu pergi ke pasar. Siapa yang ke pasar? Ayu. Tapi jang budak mah teu bisa ngajawab. Ngahuleung we Bu. Kira-kira Bu, mun ibu boga budak ditanya sigak kitu ngahuleung keneh wae, tek dikumahakeun ku ibu. Ya baca, Ayu pergi ke pasar. Pergi ke pasar. Siapa yang pergi ke pasar? Pan bisa ngajawab budak nu ieu mah. Coba dijawab deh. Cicing teu bisa ngajawab. Cek guruna teh, perhatikan Ayu pergi ke pasar. Pergi ke pasar. Ada kalimat Ayu, berarti yang berangkat ke pasar itu adalah Ayu. Eta budak ngajawab kieu. Saya tidak kenal siapa Ayu itu. Kira-kira Bu, lamun eta budak ibu dikumahakeun ku ibu. Nah, pikir kan nanya apa? Ayu teh orang mana? Reka pasar mana gitu? Kira-kira mun Bapak Ibu jadi guru nanti kumahakeun, Pak? Tidak jarang ada guru-guru yang mendapati muridnya seperti ini, maka yang muncul adalah emosi. Ya budak. Pelak bisa luar biasa. Tapi kangge Ibu Lel Akomariah Bu naminati ti Malang. Ketika dia mendapatkan muridnya seperti itu, diteliti kunaon. Usia sausia siga kieu teu bisa ngajawab pertanyaan nu enteng siga kieu. Dipaluru Bapak Ibu, dan penelitiannya tidak cukup sehari dua hari, berbulan-bulan lamanya harus diselesaikan masalahnya. Ternyata anak ini dikategorikan anak yang berkebutuhan khusus. Fisiknya sehat, tapi pola pikirnya, perkembangan otaknya yang tidak sesuai dengan usianya. Dipaluru Bapak Ibu, akhirnya dikategorikan ADHD namanya teh. ADHD teh kondisi murangkali anu sesah konsentrasi. Bapak Ibu uninga naon ji sababna? Ternyata yang menjadi sebab anak ini tidak bisa konsentrasi, dalam pikirannya itu, dalam memorinya yang tersimpan, yang dikenang adalah kejadian pada saat bapaknya
menusuk ibunya di hadapan dirinya. Jadi nepikeun ka ira lagi budak ieu bisa konsentrasi bener pikiran teh kabayang-bayang kejadian baheula bapakna nusuk indungna. Padahal kejadiannya sudah lama luar biasa. Ibu-ibu, nah jadi ngahuleng. Sim kuring Pak, nalika pas kengeng informasi nu ieu sami ngahuleng sim kuring oge. Yang buat saya ngahuleng adalah kejadian apa yang pernah saya alami di rumah saya, yang pernah saya lakukan pada istri saya, kemudian terekam oleh anak-anak saya, dan itu menjadi kenangan buruk bagi mereka. Nu kadua Pak, aya murang kali unggal lebet ka kelas ku guruna ditutupkeun pantona ngagoak luar biasa. Kira-kira saur Bapak Ibu kedah dikumahkeun budak anu ieu. Nepikeun ka ieu murang kali Bapak Ibu pas lebet sakola kudu dibaturan ku indungna. Jadi aya guru MI, guru RA nalika murang kali lebet ka kelas tapi embung sorangan hayang dibaturan ku indungna atawa ibu nu pernah ngalaman siga kitu. Nepikeun ka ibu teh jadi murid panggedena di kelas eta. Nya da budak mah kasih kabehana ibu sorangan badag gitu, culang cileung sorangan gitu. Sami Bu, urang nyimpulkeun ieu budak ogo sakitu we urang we nyimpulkeun teh. Ternyata ku sakola mah diteliti. Kenapa kemudian usia 7 tahun yang seharusnya dia bisa beradaptasi dengan lingkungannya, bersosialisasi dengan teman-temannya, sieun abis ka kelas. Dipaluruh, ternyata anak ini pernah dikerem ku bapakna di kamar. Jadi unggal ningali panton nutup, ceri kagoak nu kabayang kejadian baheula nalika pas eta budak dikerem ku bapakna. Bapak Ibu, lamun tos kieu saha nu kedah diomeanana? Saha? Cung nu ngaku orang tua. Karena kita merasa anak-anak kita seperti itu karena mereka sendiri, tidak. Mereka seperti itu karena hasil kerja kita orang tuanya. Angot nalika angke di alam akhirat aya murang kali jalmi ditaros ku Allah Subhanahu wa taala. Nah bet kieu kalakuan teh anjeun teh kunaon? Ngawaler Bu. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Da abdi siga kieu teh da bapak abdi. Da abdi siga kieu teh da dititah ku bapak abdi. Da abdi siga kieu teh da ningali indung abdi. Da abdi siga kieu teh da melong bapak abdi. Bapak Ibu, hati-hati dengan kegiatan yang kita lakukan di rumah-rumah kita. Lamun tos kieu Bapak Ibu, kira-kira saha nu gaduh tanggung jawab nu ageng di rumah tangga teh? Bapak atanapi ibu? Orang tua. Bapak Ibu? Hah? Bu? Nah jadi ngahuleng Bapak Ibu Pak? Dua nana patarosan sim kuring aya di sakola kepala sekolah sabada hiji. Lamun aya dua kumaha? Moal beres sakolana di perusahaan direktur sabada hiji. Hiji. Direkturna hiji, di handapna aya manajer, di sekolah aya kepala sekolah, di handapna aya guru. Dan ternyata Bapak Ibu yang menjadi penanggung jawab pendidikan di rumah tangga itu bukan ibu-ibu. Habis sepakat itu? Oh gitu. Ketika nanti di rumah tangga ibu yang berperan penting, yang berperan lebih, siap-siap bakal seueur masalah. Sebab saudara Rasulullah, perempuan itu makhluk halus. Nah, hambet kumujeng ibu-ibu. Ari makhluk halus naon gitu. Eta mah ibu we nyebut sorangan juri. Makhluk halus itu makhluk yang kemudian penuh dengan kehalusan, kelembutan. Jol juri ibu-ibu pada dia lajuan juri gue. Jadi we makin makhluk halus juri langsung simpulkeun teh. Allah menyebutkan nama laki-laki bukan perempuan. Rasulullah berat lamun tanggung jawab rumah tangga dipasihkeun ka istri. Walaisa dzakaru kal unsa, laki-laki tidak sama dengan perempuan, ada porsinya masing-masing.
Dina Al-Qur'an Allah nyebutkeun innallaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran fil alamin. Allah menyebutkan nama laki-laki bukan nama perempuan. Menyebutkan Ibrahim, Adam, Nuh termasuk Imran. Dan Nabi Ibrahim ini satu di antara sekian banyak figur orang tua hebat yang Allah abadikan dalam Al-Qur'an. Disebutna sanes ibu Ibrahim, bukan ibu Imran, bukan ibu Nuh, bukan ibu Adam, tapi nama laki-laki semuanya. Jadi Pak, orang kedah siap, suka tidak suka, mau tidak mau, tanggung jawab itu ada di pundak kita. Ras adi ibu-ibu naon tugasna tuh? Bu, naon tugas ibu tadi gitu mah? Nyesep sanes. Nyesep ya tugas bapak ke dibahas musim guring, Bu. Nyesep tugas bapak ngistrika, tugas bapak nyangu, tugas bapak. Percaya tuh? Engke orang buktos ke. Ibu mati boga tugas nanaon. Guru makumah kepala sekolah, manajer makumah direktur, tong seueur kapalai jadi manajer makumah direktur we. Tapi justru diurang seueur rumah tangga anu manajer naik kelas hayang jadi direktur. Direkturna turun tahta jadi manajer. Akhirnya teu beres-beres rumah tanggana. Allah Bapak Ibu nangtoskeun nami pameget. Innallaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran fil alamin. Bapak Ibu anu kusimu dihormat, Nabi Ibrahim alaihissalam beliau memproklamirkan diri menjadi bapaknya para nabi, Khalilur Rahman, kekasih Allah Subhanahu wa taala, dan beliau berdoa kepada Allah karena besarnya tanggung jawab sebagai imam di rumah tangganya, anjeunna ngadua dengan saukur jang dirina, tapi kalebet wa min dzurriyyati kangge turunanana, bukan hanya untuk dirinya saja, dan dia menyimpan kenangan-kenangan baik untuk para putranya. Tah iya Bapak Ibu, nu PR urang poe ayeuna teh kenangan apa yang kita simpan di memori anak-anak kita. Nah hari sekian tadi teh ya, murang kali di sekolah tapi kan ngagoak pas di YouTube-keun pantoku guruna pedah baheula pernah dikerem ke bapana. Atau kemudian ada anak yang tidak bisa konsentrasi karena dia melihat perlakuan bapaknya kepada ibunya sampai dia sulit dan susah berkonsentrasi. Sepuna Bapak Ibu nu gaduh tanggal wader. Karena ternyata kenangan itu biasanya hadir bukan pada saat ada, tapi mereka tos teu aya. Pak, simkuring kanta survei ka para janda. Biasa-biasa Bu, janda ieu mah asli. Rentan usiana jandana 55 nepi 70 tahun. Kira-kira Bapak yang berminat janda 55 sampai 70 tahun? Bilih berminat gitu. Simuin aroskeun apa yang ibu kenang dari suami ibu. Kata mereka, Ustaz, ingat kapun lancik teh ayeuna geus eueuh. Ari keur aya mah bobor inget aya ge dianggap eueuh. Keur aya mah jadi kan kayak ibu-ibu abdi sono kapun lancik ku kerekna. Kira-kira Bu, nalika eta ibu geus aya carogena sono ku kerekna, ari pas keur aya salakina, pas keur kerek salakina dikumahakeun. Bu, ibu-ibu nu ngalaman ayeuna nu masih kena aya carogena teras kerek salakina dikumahakeun ku biasana? Dibalikeun awakna nyangigir. Nyangigir masih kene tutupan ku bantal. Masih kena soraan kene ibu tutupan ku kapas. Nepikeun ka sagala ikhtiar diusahakeun beh naon? Beh teu kadang kerekna. Tapi ternyata kata ibu-ibu yang saya survei itu, kata mereka, kami justru mengenang mereka ketika mereka sudah tidak ada. Pas pun lancik tos teu aya nembe we sono ku kerekna, nepikeun ka kerekna pun lancik harita mah teu kasawang, bakal nyalametkeun simkuring. Ibu-ibu, lamun caroge ibu nuju kulem teras kerek
Teras ayam maling rek ka kamar ibu, rek maling, rek jadi moal. Nah aku naon? Aya salakina. Tapi ayeuna mah cenah ngarek kreup keung bisa anu maling da geus eueuh sorak kerekna. Jadi ibu-ibu berbahagialah yang nanti malam mendengarkan. Nah geus teu aya kasawangna teh Bu. Nemewe aduh Gusti nyaan. Bageurna cak ibu-ibu nu disurvei, bageurna, turutna, taatna, kasawangna teh lain ayeuna. Tapi engke ibu wae mengenang suami itu ketika sudah tidak ada. Da moal ayeuna dikenang cukup lamun ditaroskeun ka ibu-ibu, Bu, ari carog ibu kumaha? Nya kitu we. Kitu we ayeuna mah, tapi geus teu aya. Si bapak teh meni aduh. Geus teu aya. Ibu-ibu, sim goreng hadir di LDKS Santri Katapan di naon ti mah teh? Sanes. Kaluhur, Pasir Jambu. Kadinya. Aya murang kali disurvei ku sim goreng dina jumlah 110-an pamit lepat. Disurvei, siapakah idolamu? Saha nu jadi panutanmu? Seueur Bapak Ibu, aya nu ngaidolakeun B.J. Habibie, nu ngaidolakeun Prabowo, nu ngaidolakeun BTS. Apa BTS Ibu? Saha gitu? Tuh, apa artis Korea? Nepi ka resep ka BTS teh. Tapi aya di antai semurang kali ngajawab idola saya bapak saya. Sim kuring penasaran. Duka aya teh di murang kalina tadi keluarga. Sauran ku di kapayun ku sim kuring teh neng kapayun. Siapa idolamu? Bapak. Kenapa bapakmu jadi idolamu? Kata dia Bu, waktu itu di Ciwidey, dia jawab, karena kenangan saya, karena kenangan bapak saya banyak tersimpan di memori saya. Sim kuring, duh Gusti, lamun budak sim kuring ditanya ku batur, saha idola anjeun? Keung lamun ngajawab teh tadi teh BTS. Tapi bahagia luar biasa kalau yang jawabnya bapak saya. Naruh sim kuring teh kenangan apa yang dia simpan di memorimu? Saur murang kali eta, seueur Pak, seueur teuing. Saya mengidolakan bapak saya. Dia adalah pahlawan bagi saya. Dia cinta pertama saya. Wah, Pak. Sim kuring, Pak, anu rumasa boga budak gadis kakak kelas genep. Gusti, abdi hoyong paipun anak engke ngajawab siga budak anu ieu. Karena ibu-ibu, ketika anak perempuan sudah menyebutkan cinta pertamanya bapaknya, maka dia sudah sukses mendidik anak gadisnya. Kesim taroskeun kenangan apa lagi lah yang dia simpan di memorimu? Wah, Pak, seueur pisan. Sim kuring naroskeun, bapakmu sekarang di mana kerjanya? Dia jawab, sudah tidak ada. Kelas 3 sanawiyah murang kali nanti istri. Pas ngejawab, bapakku sudah tidak ada. Oh, tas ngantunkeun muhun. Saya nanya, iraha bapak teh ngantunkeunana? Dia jawab, ketika saya kelas 2 SD. Bayangkeun, Pak. Kelas 2 SD dikantunkeun maot ku ramana, tapi ayeuna kelas 3 sanawiyah dia tetap mengidolakan bapaknya. Berarti masa kenangan yang disimpan oleh bapaknya dari mulai 0 tahun sampai kelas 2 SD. Kelas 2 8 tahunan. Tapi anak ini menyebutkan kenangannya sudah banyak luar biasa. Bayangkeun, Pak. Sim kuring, Pak, pas harita langsung tarik nafas. Duh, Gusti, aya budak sigaki luar biasa. Dan kalau kemudian bapaknya bisa bangun lagi, Allah, Pak, atona luar biasa gana. Gusti nuhun berenang sudah menjadikan aku jadi idola terbaik muna. Para bapak, orang survei para bapak, taroskeun ka murang kali bapak angke ka di bumi. Idolamu siapa? Sim kuring survei di sekolah ka para orang tua murid. Pasien pilihan, siapakah idola anak bapak ibu? 1, apakah bapak ibunya? Yang kedua, ataukah orang lain? 100% menjawab orang tua itu idolanya adalah kami, orang tuanya. Cek kolotna.
Simkuring nanya ke budakna, kata anaknya bukan. Lain, masih ada idola yang lain yang kami idolakan. Ternyata ada orang tua yang kemudian tidak diidolakan oleh putra putrinya. Bapak ibu, murang kali kelas 3 sanawiyah istri. Kalem murang kali teh. Simkuring rada ngahanyu, aduh Gusti. Ngarasa dosa, naroskeun ka ieu murang kali, bapana geus teu aya. Dan apa cita-cita ke depan? Dia jawab, saya ingin mendapatkan laki-laki yang soleh seperti solehnya bapak saya. Hah, Pak. Kira-kira Pak, mun bapak gadu murang kali gadis, terus nyarios ka bapak, Pak, teteh tos ageng, tos dewasa, pangmilariakeun jodoh kanggo teteh nu solehna siga bapak. Kira-kira bapak rek kumaha, Pak? Pak. Rek kumaha, Pak? Apo. Biasa ya tuh. Tapi kasawang lamun bapak ayeuna dicari sama murang kali bapak, Pak. Pangmilariankeun jodoh kanggo teteh tapi tong siga bapak. Kira-kira dikumahakeun bapak murang kali. Coba lagi. Atau ibu gada murang kali bujang, cek murang kali ibu teh mah pangmilariankeun jodoh kangge aa anu solehahna, anu sabarna, anu taat jeung turutna siga mama. Wah, simkuring yakin geus cebleh da. Saking ku atohna, tapi nyeri hati luar biasa. Lamun cek murang kali teh mah pangneangkeun jodoh jang aa, tapi entong siga mama cerewetna. Tong siga mah pika sebeul nu rada beda lah pokoknya mah gitu. Nyeri hati Pak. Ternyata anak perempuan ini ibu sudah mengidolakan bapaknya karena bapaknya sudah menyimpan kenangan banyak di memori anaknya. Bapak Ibu, nunamina memori kita manusia hebatnya ketika tersimpan satu kenangan baik biasanya mudah dilupakan. Beda jeung kenangan awan. Dina ilmu neurologi, ilmu perotakan, ketika satu kenangan buruk tersimpan, dia akan mencari kenangan-kenangan buruk yang lain. Ibu-ibu contohnya diajak ku bapak ke pasar baru. Di balanjaan ibu teh ku bapak teh pangmeserkeun gamis 10 sel. Kos kaki 2 losin. Anduk 2 kodi. Atau tuh Bu? Oh, loba teuing cenah. Pan ibu dagang di pasar. Balanja seueur pangabutu ibu dicumban ku bapak. Beres balanja lebet ka tukang mie kocok. Jajan mie kocok pasar baru. Ibu keur ngahuap keneh bapak kaluar geus beres dipayun. Ibu masih keneh ngahuap we. Ibu geus beres 10 menit ibu nganterin bapak. Nah teu datang masih teh ka mana cenah? Tungguan 10 menit, 15 menit disangkana kacai. Ditelepon ku ibu teh. Pas telepon, Pak, di mana? Jawabna teh, "Uwi." "Uwi ka mana ari bapak?" "Nyarek uwi ka bumi." "Naon kitu mah?" Ari bapak. Pan bapak teh ka pasar baru jeung mama." "Oh gitu." Bu, tahun yang ngapur ayeuna pernah ngalaman siga kieu. Ka pasar baru jeung istrina jual balik ti heula ditelepon ka majikanna teh, "Bapak di mana?" "Rek uwi." "Ari mama kumaha ieu?" "Mama kumaha kitu?" "Pan di pasar baru mama teh ieu teh." "Jeung bapak pan tadi teh balanja." "Oh gitu." "Innalillahi." "Oh bener." "Oh." Balik dia ke pasar baru. Moal bejakeun orang Kabupaten Bandung ke telepon mama. Balik deui ka pasar baru bayakeun. Kira-kira ibu pas telepon bapak teh geus uwih ka bumi di jalan rek ka bumi. Kira-kira dina emutan ibu, dina otak ibu rek atoh, rek ambek. Cing tarik Bu. Ambek. Kira-kira geus ambek kitu teh rek eureun atawa rek neangan kakurangan nu lain deui? Pak, Bu, sistem otak kita ketika menerima sesuatu yang buruk itu dia akan mencari connect keburukan-keburukan yang lain. Imaya ditinggalkan dasar geus aki-aki pohoan tuluy yang anu lain deui. Benten jeung kasayan. Salah para ahli psikolog Bapak Ibu, kenangan baik itu seperti teflon. Teflon anyar nya teno geus lila. Teflon anyar mah kan ngageleser.
lecir, leur, gancang, leungitna. Tapi kenangan buruk itu seperti velcro. Velcro teh pamana jaket pangrapat ngan perepet. Benang, bulu, kotoran mudah nempel di dinya. Jeung hese dikaluarkeunana teh. Kenangan buruk itu Bapak Ibu siga velcro. Hese dilepaskeunana beda jeung kenangan baik. Gancang leungitna. Komo ibu-ibu mah nempel pisah. Ibu-ibu kedua tangga geus lami papisah 10 tahun kapengker. Pernah deui jual ngaharewas si eta. Tahun 2010 pernah nyerihatekeun abdi 2010 bayangkeun. Ayeuna tahun sabaraha? Masih kena nempel. Ibu-ibu reunian. Panggih jeung pamengget eta cinta pertama ibu nu mutuskeun baheula. Kira-kira kumaha ibu? Si eta nu baheula mutuskeun. Tapi kahadean mah hese. Termasuk keburukan yang ibu alami itu bisa jadi menghapus kenangan baik. Padahal ibu teh unggal poe diantar ke pasar baru ku bapak teh. Unggal minggu ke pasar baru nah, tapi pas hari tamat ditinggalkeun. Kira-kira nu kaemut ku ibu rutinitas nu islami atawa goreng nu harita? Tah siga kitu Bapak Ibu. Tong bujeng kapasangan. Kamurang kali sami siga kitu. Kenangan apa yang sudah kita simpan di memori anak-anak kita. Karena itu yang mengantarkan mereka menuju seperti apa ke depannya. Nu mawe teu aneh ke bakal muncul para menantu punten Bapak Ibu yang mengakibatkan mertuanya jadi sakit-sakitan. Ningali minantu rada aduh tak dicarek kumaha, teu dicarek kumaha. Samarukna gampang kitu nya harapan minantu teh. Apa di mana? Simuri peminantu ku ieu teh. Cek mito hasim kuring teh. Ngobrol sakapeung masalah lamun aya kasalahan ti minantu dek carekan inget ka budak. Lamun teu dicarekan nyelekitkan hate. Akhirna kumaha? Diteureui ku sorangan. Geus diteureui lumpat kana cangking jeung kana sirah. Lumpat kana ada eungap kana tuur. Ya, siga kitu. Kita pan kajayanan teh. Namanya Bapak Ibu, kenangan apa yang sudah kita simpan di memori anak-anak kita. Dan itu semuanya ada Pak di tanggung jawab kita sebagai laki-laki. Kersa tak kersa, wa yahya wa amut, wa bismika amut. Cobian ukur Bapak Ibu, doa panganten. Kira-kira doa panganten tadi pasrahkeun ka istri atau napti ka pamengget. Doa panganten. Uningat doa panganten naon? Anu eta gitu. Ses Allahumma tuh tinggal gini kan. Eta mah sabada akad eta mah. Doa panganten pan barakallahu laka. Ka teh pan ka pamengget. Wa baraka alaika. Wa jama'a bainakuma fi khair. Rasulullah doakeun panganten lalaki sangkan neangan kabarokan dina paskayaan menang kanikmatan. Barakallahu laka, cari keberkahan Allah pada saat mendapatkan kenikmatan. Wa baraka alaika, dan cari olehmu suami keberkahan Allah itu pada saat mendapatkan ketidaknikmatan. Jadi Bapak Ibu, penanggung jawabnya bukan di ibu-ibu, tapi di kita Pak laki-laki. Dua sasi kapangker kurang dibahas, mau dibawa kemana? Keluarga kita. Dicana ka mana tah? Keluarga urang teh ternyata yang menjadi supirnya, yang menjadi direkturnya, yang menjadi kepala sekolahnya adalah kita Pak. Laki-laki. Tapi karena hanjakal, tur hanjakalna pamengget teh dengan punten seueur ting alasanana. Komoina urusan bab rumah tangga. Da bapak mah pagaweuna teh neangan nafkah. Di bumi bagian ibu. Kita merasa tanggung jawabnya hanya di luar rumah. Bumi mah ibu-ibu. Tapi kan kayak ibu-ibu
diamanatan ke bapak anak mah tong diganggu bapak keur loba pagawean eta ngobrolna keur di bumi, padahal di bumi tanggung jawabnya bukan tentang kantornya, tentang perusahaannya, tentang sekolahnya, tentang pekerjaannya, tapi tentang keluarganya. Nabi Yusuf Bapak Ibu nalika anjeun digoda ku saha Pak Julaiha. Nabi Yusuf digoda ku Julaiha, simkuring teu maros kepada bapak. Kagoda moal. Kagoda teh Nabi Yusuf. Kagoda teh. Cung, nu nyebutkeun kagoda. Nyebutkeun teu? Teu ngacung? Bapak Ibu, Nabi Yusuf ge pameget. Digoda ku Julaiha di ruangan nu teu aya sasayawati duaan. Kagoda. Dina Al-Qur'an disebutkeun walaqad hammat bihi wa hamma biha. Nalika Julaiha ngagoda Yusuf, jeung Yusuf oge kagoda ku Julaiha. Bayangkeun Pak, duaan di ruangan teu aya sasaha, digoda ku nu geulis, kagoda moal. Kagoda, simeuing teu masuk Bapak. Pak, mun Bapak digoda ku istri kagoda moal. Kagoda moal. Hah? Kagoda ngan patarosanana aya teu ngagodana. Yakin dong kagoda. Iya, kagodana mangan aya mun rek ngagodana gitu. Da ieu mah ka Yusuf atuh kasep luar biasa. Digoda ku Julaiha kagoda. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Pas Yusuf digoda ku Julaiha kagoda Yusuf teh, Pak. Da normal atuh pameget. Punten satingkat ahli masjid wae Pak, ustad wae lamun dipasian kuno geulis kira-kira kabita moal. Kabita moal? Oh, kabita atuh. Ya normal atuh. Kira-kira pada bapak mun aya nu nyamperin ka bapak, "Ustaz, Pak, abi teh janda." Keheula atuh jo. Janda neme gaduh murang kali hiji. Yuswa 25 tahun nyungkeun ditikah ka bapak wios kedah dibiayaan oge da abdi seueur harta banda nu penting mah abdi gaduh status we jadi seorang istri kalebet gaduh buku nikah. Kira-kira Pak bapak mun aya nu nawisan kitu ditarima moal? Bapak ibu jangan jawab sih ibu teh kumaha baperan ibu-ibu mak nu ditawisana bapak nang ngajawab mah ibu-ibu sok para bapak si ibu marah kepada bapak. Pak teu butuh dibiayaan, teu butuh di maharan, butuh buku nikah unggul blasteran Indonesia Jerman. Tong sok kagok dia lebah mah atuh Pak Saha jandana? Man eta disebut lagi Indonesia Jerman blasteran disebutkan bisa 25 tahun pahit kersa teh karsa kan kira-kira aya nu rek namaranana moal kaudah tah eta menjadi masalah. Nabi Yusuf digoda ku Julaiha teh kagoda Pak dan normal laki Nabi Yusuf oge. Tapi nalika anjeunna kagoda ku Julaiha ku godaan setan, apa yang kemudian menghalangi dia berbuat maksiat pada saat itu? Laula an ra'a burhana rabbih, Allah, kalaulah saja pada saat itu tidak turun petunjuk dari Allah, dan petunjuknya itu adalah Nabi Yusuf ketika digoda oleh Julaiha nampak terlintas wajah bapaknya. Padahal sakumaha urang kauninga Nabi Yusuf dipicen ku raka-rakana nalika yuswana alit keneh. Berarti Nabi Yakub sareng Yusuf teh teu lami ngahijina teh. Tapi nalika pas Yusuf bade kagoda ku Julaiha yang terlintas wajah bapaknya. Kenangan apa yang sudah disimpan oleh bapaknya ke Yusuf nepikeun ka Yusuf terjadi migawe maksiat. Upami Pak murang kali urang nu digoda anak kita yang digoda berbuat kemaksiatan, kira-kira yang terbayang pada saat itu wajah siapa? Wajah bapaknya
wajah ibunya. Bu, kira-kira anu kasimpen dina memori murang kali orang teh pamente ramana, pamente ibuna. Sana pangsingna tepang di murang kali ibu. Bisa jadi yang terbersit di kepala anak kita adalah wajah ibunya. Ngan patarosana wajah ibu nate anu seuri, nu tandukan, anu hurung, nu kumaha. Karena apa yang kita biasakan dengan anak-anak kita akan tersimpan, Pak, di memori anak-anak kita. Bahkan kemudian jadi unconscious mind, jadi sesuatu yang tanpa sadar dilakukan. Lamun geus lami teuing kasimpena dina memori urang. Siga ibu-ibu karena sudah tersimpan di memori bawah sadarnya, lamun lebet ka jamban kira-kira ngemut heula teh ibu-ibu. Pas apa ka jamban teh pipis heula, gosok kawas heula, ibak heula, wudu heula, heula. Kitu teh Bu. Kumaha tuh? Langsung otomatis. Itu yang disebut dengan sudah tersimpan di memori bawah sadarnya. Ibu-ibu lamun ngamik up, kira-kira lipstik heula, wedak heula. Nah, teh lipstik heula kunaon? Da geus kitu otomatis. Bapak lamun rek ke Jumatan ka masjid, di kopeah heula, di kolor heula. Pak, kopeah kolor heula apa? Dina kasur teh aya kopeah, aya kolor, aya sarung, aya kaos sangsang, aya cekoko. Kira-kira nu mana heula, Pak? Kira-kira Bapak wani teu di kopeah heula bencan di kolor. Wani teh, Pak? Nah, betul wani kunaon? Itu biasa. Itu biasa. Sesuatu yang terbiasa itu, yang dirutinkan itu sudah menjadi kebiasaan tersimpan di memori bawah sadar kita, unconscious mind. Sehingga Bapak Ibu lamun angkat ti bumi, bade kaluar ti bumi, apa yang dibiasakan? Ucapkan salam. Kumaha salamna? Nah, salam teh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh atau assalamualaikum. Nu mana? Sudah dibiasakan dan ternyata susah untuk merubah kebiasaan yang baru lagi. Cek Bapak teh nya orang robah ini mah tong rusuting salamna. Moal assalamualaikum, tapi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek budak, mamari pidato. Bapak rek minta sumbangan. Kira-kira ibu-ibu lamun enta sumbangan dina beus, salamna kumaha? Assalamualaikum atau assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, gitu aja. Karena jadi kebiasaan. Ternyata Yusuf, Bapak Ibu, menyimpan memori kenangan tentang bapaknya. Simkuring Bapak Ibu, ninggal ieu ayat maca tafsirna, ngemut nyalira Gusti, apa yang sudah saya simpan di memori anak-anak saya. Karena bisa jadi hari ini mereka tidak mengenang saya, da aya keneh bapakna. Tapi geus teu aya. Siga Bapak Ibunya ayeuna punten ngobrolkeun anu ngantunkeun kamari artis. Tong disebutkeun atuh Bu nama. Kira-kira masih keneh aya? Aya. Disebutkeun ku ibu-ibu? Ngobrolkeun teh sadaya jalmi? Keur aya keneh? Teu aya. Pas geus ngantunkeun we. Prong. Tinggal di Facebook, di Instagram, sosial media, semua lini berita memberitakan kejadian itu. Namina kenangan mah ibu-ibu lain keur aya-aya tapi geus eueuh kakara diobrolkeun. Nah, kira-kira kenangan baikkah yang disimpan ataukah kenangan buruk? Ucapan kita yang dikenang oleh anak-anak kita itu kelembutannya atau ambekna atau emosina? Simkuring survei ibu-ibu ka ibu-ibu muda kamari dina angket 24 jalmi nu ngajawab teh. Problem ibu muda hari ini apa? Sararanjeuna, problem saya, problem kami ibu muda adalah ketidaksanggupan menahan emosi ketika melihat anak-anak kami tidak sesuai apa yang kami harapkan.
kahayang teh budak teh mun papang teh entong di mana wae tapi kajamban. Akhirnya si ibuna ambek. Ibu-ibu, ketika ibu-ibu mersihan ompol murang kali bari jeung amek-amekan, kira-kira murang kali ibu bakal kaemutan moal nepi ka usia dewasa. Oh, da leutik keneh cenah. Umur 2 tahun apa di mana? Bapak Ibu, tidak jarang ketika nanti dia dewasa, dia punya anak, dia mempraktekkan hal yang sama. Padahal 2 tahun Bapak Ibu. Justru usia golden age itu 0 sampai 5 tahun, rekaman otaknya itu lebih kuat daripada di atas golden age. Sok murang kali ayeuna pasian handphone sakali we ditah muka handphone kira-kira gancang teu apalna. Ibu-ibu kumaha? Tuh tinggalin loading. Lu paling parapan aya ke halaman ku ibu-ibu. Video call ku incuna. Video call namanya lagi. Video call. Di video bari jeung call nyarita. Ieu dikana cepil nakeun. Kira-kira cek incuna, "Nini, eta mah cepil. Sok ieu mah video heueuh keur ngomong ganjangan nyarita." Bu, ayeuna pernah ngalaman siga kitu, kita video call kadika-diekeun handphone teh. Atuh ku incuan teh katingali naonna? Liang ceulin ini. Nah, kolot mah ibu-ibu geus gancang inget, gancang poho. Sok bubar pangaosan ayeuna ibu-ibu lamun taros di bumi ku bapak mah diten rangkeun naon? Ah gitu we pokona mah. Nerangkeun nitah hade nyarek salah gitu ya, mau jauh ti gitu. Anak-anak kita golden age itu kekuatan luar biasa. Maka kenangan apa yang tersimpan? Teu aneh Bapak Ibu Pami Yusuf mengenang bapaknya, padahal usia bapaknya dengan Yusuf bertemuannya tidak lama. Tidak aneh kalau kemudian anak kelas 3 sanawiyah tadi menyebutkan idolanya bapaknya, padahal pertemuannya dari mulai usia 0 tahun sampai kelas 2 SD. Ai di urang sok salah wae, geus budak baradag doakeun nya cing soleh. Punten tos nikah doakeun nya cing saroleh. Padahal kesolehannya bukan dimulai pada saat dewasa, bukan dimulai pada saat dia menikah, tapi sejak usia kecilnya dikumahakeun. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Tah, nu Bapak Ibu, kenangan apa yang kita simpan di memori anak-anak kita? Para psikolog nyebatkeun kenangan buruk itu 3 kali lebih lama tersimpan daripada kenangan baik. Terpercanten cobian ku Bapak Ibu. Hari ini yang Bapak Ibu ingat itu paling banyak tentang kejadian yang indah atau yang buruk? Lamun ditaros pengalaman apa yang Bapak Ibu alami hari ini? Nu enggal KM teh pengalaman HD atau pengalaman teungeunah? Rata-rata tadi gas beak. Langsung ingat karena gas beak mah. Karena sesuatu yang tidak nyaman itu mudah teringat. Padahal Bapak Ibu banyak kenikmatan yang Allah berikan pada kita. Simkuring pan terus ngobrolkeun nikmat nafas mahal teh. Mahal pisan luar biasa. Guru simkuring ketika engkau menginginkan nikmat orang lain jatuh kepadamu, ingat dengan nikmat nafas. Cobian Bapak Ibu ngarenghap ayeuna. Aya keneh ngarenghapna? Aya. Berarti hirup keneh? Hirup. Jadi Bapak Ibu lamun ningar tangga ganti mobil, ngarenghap keneh alhamdulillah. Tong hayang boga mobil itu ngarenghap. Sok cek alat sok atuh lamun hayang mobil mah tah, mobil dibikeun renghap di bawah. Mending mana? Mending ngarenghap mending di bawah mobil. Mending menang mobil mending ngarenghap. Mending ngarenghap bari jeung buang mobil. Udah maka yang sararea coba kenangan apa yang kita simpan di memori anak-anak kita. Tah kantun Bapak Ibu di paluruh ayeuna apa yang sudah kita ikhtiarkan. Nu kahiji ternyata laki-laki itu Allah telah tetapkan menjadi manusia lebih tinggi dari perempuan. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim.
Sareng Allah ningakeun pameget pamimpin mah istri mah lain pamimpin. Di sekolah itu kepala sekolahnya laki-laki dan gurunya perempuan. Kepala sekolah anu ngaturna, guru anu ngajarna. Jadi semua kebijakan itu ada di tangan laki-laki. Bapak ibu sim kuning yakin, ibu-ibu uninga do re mi fa sol la si do. Tapi kumaha carana nu do re mi fa sol la si do eta jadi lagu bapak tah anu ngaaransemenna teh. Bapak nu ngaturna teh sangkan do pangi jeung fa jeung re jeung mi teh bapak. Ibu mah tinggal nyanyi nah. Aya di urang justru balik. Ibu anu ngatur, bapak tinggal anu nyana. Jadi akhirnya siap-siap seueur masalah. Apalagi mohon maaf bagi mereka para perempuan yang penghasilannya lebih tinggi daripada suaminya. Sok ibu-ibu simpulin kemaros, upami aya ibu-ibu penghasilannya lebih tinggi dari suaminya, mundek balanja, laporan teh ka bapak. Lapor teh. Nah, habeun teh. Oh, ya duit urang kan mayap itu mah. Nyeri usahana, urang usahana, urang gawena, kumaha urangnya balanjakeun wae ge. Ibu teh pan manajer, kedah lapor heula ka direktur. Direktur, lapor. Rek balanja. Silakan, beres. Tinggal laporan hungkul. Kira-kira ibu-ibu ada penghasilan ageng, cek bapak teh mah wayahna penghasilan mama ayeuna mah pake jang bayaran budak. Kira-kira ibu kersa teh? Kersa teh? Oh yang nyata bisa, teh mah bapak we eta mah. Bapak mah mama we. Ieu mah jang meuli lipstik, meuli wedak, meuli eyeshadow, meuli maskara. Eta mah bapak budak mah. Sampai-sampai ada yang seperti itu. Numawi teu aneh lamun seueur masalah karena manajernya mau naik kelas jadi direktur dan direktur dipaksa harus jadi manajer. Padahal naon hese nanti ibu laporan ke bapak urusan ke diizinan teu diizinan nyawa Yahya we wa amut kasih murid yakin direktur yang baik itu tidak akan semena-mena. Betul Pak? Betul. Maka tugas laki-laki itu banyak. Mengatur bagaimana cara mencuci, nyeusehan, ngepel, ngistrika tugas urang teh Pak. Kira-kira Bu, lamun tugas eta dikabapakeun ibu atuh teh? Cing tarik. Terus lamun ke dikabapakeun ibu naon atuh? Anu ngaturna bapak, nu migawena tah kitu. Jadi akhirnya ibu-ibu tidak merasa capek jadi ibu rumah tangganya kudu nyeuseuk, kudu ngistrika, kudu ngumah wadah. Bukan, ini tugas bapak yang mengaturnya ngan didelegasikeun ka ibu. Kenaon bedana cenah? Beda Pak. Ibu mau ngerasa beban sebab ini tugas bapak. Ibu mangan migawe hungkul. Kira-kira apa? Upami kepala sekolah sumping ka sakola ternyata aya hiji kelas nu teu aya guruna kumagi teu damang guruna teu hadir. Kira-kira awan teu upami kepala sekolah ngagentos guru eta? Tidak. Kira-kira Pak, ketika arsitek sebuah bangunan, arsitek ya, nu ngagambar, nu ngarancang ieu masjid misalnya teh. Sumping ka ieu masjid nyukuriak. Ternyata tukang ngecat teu aya, padahal di udag waktos ieu teh. Kira-kira awan teu pami arsitek ngiring ngecat? Henteu. Ketika bapak datang ke rumah, tugas mencuci sudah bapak delegasikan ke ibu. Memasak dipasikeun ka ibu, ngistrika dipasikeun ka ibu. Cek bapak teh mah bisi teu kapidamel sadayana uyos nyeuseuf ku bapak. Kira-kira raos teu kitu? Tugas saha eta teh kitu? Tugas bapak ngan di ka ibukeun. Ngan kira-kira awan teu mun bapak mantuan? Henteu. Di urang mah justru dibalik. Mah, istrika ade poho, istrikaeun, seuseheun, poieun, nyangu, umah wadah. Bapak rek ka mana? Nguseup. Mending mun nguseup,
ibu di imah bapak rek mana hayang cicing we kira-kira ibu teh kudu ngumah wadah kudu ngistri ka sapanjang ngumah wadah bu eta piring jeung gelas rek diadu-adukeun moal ku ibu sapanjang masak katel jeung susuk rek ditakolkeun moal ku ibu pedah naon gitu. Coba bayangkan ku bapak ibu upami ibu keur masak mah wios ku bapak ayeuna mah nyeuseuf mah mama masaknya di dapur kira-kira ibu jongjon teh masakna jongjon make bejeng nyanyi sagala ibu teh kan nyanyi ngahaleuan sapanjang jalan kenangan bapak keur poe kumaha nyanyi sarua nah nyanyi apa bapak lagu naon nyanyi tuh nyanyi ngahaleuan pan bahagia bunga bayangkeun ibu keur masak bapak sare da moal nyanyi atuh nu aya ge eta katel diusuk diadu eta gelas jeung piring pake truk ditarikeun sorana ini bapak ibu yang kemudian penting kita pahami tugas itu kita pak laki-laki ngan ku urang mah da bapak moal tiasa nyeusehan moal tiasa ngumah wadah kedah milarian nafkah di luar bumi sok ayeuna kumaha. Jadi ketika saat itu ibu menerima delegasi dari bapak siap bapak direktur saya jalankan kira-kira ketika pas bapak pulang di pekerjaan ternyata ibu teh ngan bisa minggawe nyeuseuh jeung istri ka hungkul masakna can bisa kira-kira bapak rek amak moal Pak amak moal naon wae gawe teh atuh karena ini tugas bapak tinggal laporan ibu teh lapor direktur masak teh kapi gawe ceuk bapak teh tenang manajer kita makan di luar luar biasa langsung mau sama bapak teh mengampar ini kan makan di luar hari ibu di mana gitu ayo di teras di luar lain iya tuh makanya riweuh sagala ngampar sama nah bisa makan pak mau martabak ayeuna ayo udah ngampar di luar udah ngopi pan beres gitu mah imah bapak uiti pada malan naon wae gawe teh atuh ieu teh kira-kira ibu dikitukeun kumaha rasana sim kuring yakin bisa jadi pada malan geus diihtian ku ibu leungit kabeh hadana amek nya da aing teh cicing di imah sabut riweuh budak ceurik duit eueuh listrik parum tadi ngaliwat tukang tahu bulat kurang hayang teh buka duit wah jangan disangka pak masalah ibu lebih ringan daripada kita masalah urang mah sepuluh dipagawean kok hiji ibu-ibu ngapain budak ceurik masalah teh masalah seusehan teh garing masalah Magicom poho teh colokeun masalah galon beak anu bang melikeun masalah nepikeun ka tukang cilok ngaliat masalah jeung ibu-ibu hayang meuli teh boga duit masalah teh liwatina leuwih cido cilok Gusti rek nganjuk maknya era apa kata dunia nepi ka nganjuk meuli cilok wae oge masalah jeung ibu-ibu teh tapi urang bapak-bapak ngarasa urang loba masalahna sim guring pak diajak guru sim guring ketika kau pulang jangan menuntut banyak pada istrimu karena pekerjaan rumah itu bukan tugas istri tapi tugas kita suami istri mah hanya mantuan saukur mantuan jadi ibu-ibu mantuan bapaknya kira-kira lamun ibu mantuan bebanna berat ya bu henteu sakapi gawena betul bari ngistri ka bari online menang teh bu entong atuh ari kitu mah abang mantuan asa begawena we ketika nanti ibu membantu bapak sekemampuan ibu tapi dengan maksimal kira-kira manajer kitu diangkat moal dipasihan tambahan bonus moal ku direktur dipasihan mama luar biasa hari ini bumi bersih seseueun rapi hebat luar biasa istri kaeun aya mah alhamdulillah teu aya hebat luar biasa tara biasana mama istri kaeun teu numpuk leungit aya mah padahal ibu make sulap
Dikamanakeun ku ibu? Dibuntel. Itu lalu ngomong mari. Si nguring Pak meraktekeun eta kapun bojo. Pas uwi pun bisa laporan, duh candi istri ka itu acup numpuk keneh. Dibantu sama ku abah. Asa bantuan ku abah. Sok peur. Si nguring keprok dengan sulap dengan bunon. Si Sim salabim jadi apa? Tah gitu Bu. Cuma perem. Si nguring mau sarung. Dibuntal istri kana teu na lomari. Pas bentak sim salabim jadi apa prok bentak beres kamana sih kan itu beres teh Pak beres harita mah ngan minimal mau aya masalah apa kan ima urang geus capek uti padamelan pasti istri kaeun amak-amakan naon wae gawe teh sapoe ayeuna teh. Makanya kenapa kemudian yang mengatur rumah tangga bukan ibu-ibu, mau sanggup ibu mah, mau kuat. Sebab ibu lebih mengedepankan perasaan, bukan logika. Termasuk penyakit ibu-ibu hiji, multitasking. Segala hayang dipigawe dina sawaktu. Dah hayang beres, atuh cenah ngistri ka hayang beres, nyisaan hayang beres, hayang beres. Akhirnya teu beres kabehanana. Padahal beresan hiji-hiji ngistri ka heula cing bener beres, full beres. Geus saya beres kakara ngisuhan. Mun bisa diantepkeun na mesin prung. Ieu mah bari jeung ngistri ka bari nyeplok endog. Nya atuh. Nu dibalikeun lain kana ceplok endog ka istri ka anana apa jadi riweuh. Ayeuna pernah halaman tutung endog. Ya, saha sim kuring ya rompokan gitu. Aduh, endog. Isim geuring lamun ngisi kan ngisi ka heula. Mun masak udah bisa moal bereskeun bae dan saberesna we. Da lain robot, da jelema. Maka yang pertama kata Allah ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maka Bapak Ibu hadirkan laki-laki hebat di rumah tangga. Efekna lain jang ibu-ibu hungkul, tapi jangan kayak murang kali kapayun. Minantu orang mual jadi minantu murang kali orang mual jadi beban jang mitohana reus. Tapi lamun dibagi orang ke sebuah masalah apa ayeuna kita didik anak kita seperti apa yang kita lakukan pada hari ini, maka nanti anak-anak kita ketika mereka menikah akan jadi beban pasangannya, beban mertuanya. Nah, betul istri Bapak Ibu penanggung jawab pendidikan itu, sebab perempuan itu makhluk yang penuh dengan kelembutan, makhluk halus. Rasulullah istausu bin nisa'i khair fa innahunna khuliqna min dil'ain. Karena laki-laki itu kuat, perempuan itu penuh dengan kelembutan. Maka nasihati perempuan itu dengan cara yang baik. Saur pakar Bapak Ibu, cara menasihati yang paling baik kepada perempuan jangan dengan omongan yang banyak, tapi jadilah pendengar yang baik. Saukur ngupingkeun mungkul. Karena perempuan ini butuh konsultan. Geus capek teuing. Sok ibu-ibu ayeuna calik di dieu. Kira-kira sadin tadi capek teu ngurus bumi? Capek. Reureuh ayeuna reureuh? Reureuh. Kayak wihawi kumaha deui? Capek deui. Maka hadirkan kita laki-laki yang punya tanggung jawab besar. Istausu bin nisa'i khair fa innal mar'ata khuliqat min dilain. Karena perempuan itu kata Rasulullah diciptakan dari tulang rusuk. Dan tulang rusuk yang paling bengkok, yang paling atas ketika kau biarkan semakin bengkok, tapi ketika dipaksakan maka bakal potong. Dapang hese-hese napa yang harapan makhluk namanya istri mah hese luar biasa. Betul tidak Pak? Bapak rumah host tuh hese yang harapan istri luar biasa. Tulang rusuk bengkok mual aya nu lempeng tulang rusuk mah. Ibu kantos ninggal nu lempeng tulang rusukna aya teh aya kita itu saha Akina Ipin Upin sok tinggal Akina Ipin Upin si atohna geura lempeng tulang rusukna teh
Barengkok tulang rusuk mah. Perempuan itu kata Rasulullah seperti tulang rusuk, jangan dibiarkan terlampau lama, tapi juga tidak boleh dipaksakan. Dicarekan teuing teu meunang. Ditarikan teuing sorana teu meunang. Dilemutan teuing teu meunang. Kira-kira Pak, mun Bapak gaduh meja kaca di bumi teras kebul, kira-kira rek dilap ku naon? Sangkan kebuna leungit ku kanebo, ku tisu, atawa ku lap dibungkus ku mutu? Kunaon Pak? Lamun ku tisu meureunang cantang teu bersihna, lamun ayeuna lap dibungkus ku mutu meureunang bersih, ngan bersih jeung kaca-kacana. Bener Pak, kudu kanebo nya sigana mah, beh garing, beh bersih sekaligus. Menghadapi perempuan kata Rasulullah butuh ekstra kesabaran, butuh ekstra perhatian, sebab perempuan itu makhluk yang ingin dimengerti oleh laki-laki. Istri mah dapat serba sesat, dikiekeun salah, digitukeun salah. Termasuk perempuan tuh makhluk yang sulit berpikir jernih. Ibu-ibu lamun menang musibat, kira-kira ibu rek langsung nulungan atau ngajorowok? Bu, kira-kira ku ibu ngajorowok nu kamusibatan katulung naonna? Sim goreng Pak, kelas 4 kamusibatan kahebos kompor. Pun biang ruas margi sim goreng kahebos kompor. Apa yang beliau lakukan saat itu? Neangan naon we nu bisa mareuman seuneu. Aya kecap dibanjurkeun kana awak sim goreng wangkit harita. Dicana ka dokter, cek dokter, nah teh jeung saos sakalian. Perempuan tuh makhluk yang tidak bisa berpikir jernih. Numawi seueur kajantenan emosi itu datang bukan dari laki-laki tapi dari perempuan. Nu jadi leuwih masalah ketika tidak hanya perempuan yang emosinya tapi juga laki-laki. Ieu mah leuwih masalah. Khuliqat min dilain salah-satu kitu Pak. Perempuan mah dikiekeun salah, teu dikitukeun salah. Mun wengi bade kulem teu ditangkep, pan komentaran mun teu ditangkep. Isukna ditangkep hareudang. Kira-kira bingung teu Pak? Sim kuring bade mios dia rompok teh mah kapon mojo teh bade angkat acuk ke mana Bah? Anu ieu we cek sim kuring teh tah ieu acukna ieu lancinganna. Jadi komentar, "Oh nya nu ieu?" Kan dia nanya si sim kuring teh. Tapi dijawab deui. Nu ieu ausna mah heuh nah atuh lain tadi mau sorangan si sim kuring teh. Pasti kayak gitu ibu-ibu mereka undangan wae geuningan nanya, "Pak, baju beureum, baju hideung?" Cek bapak teh, hideung mah beureum meureunan. Pan bisa nanya ibu teh. Beureum hideung Pak, hideung mah beureum meureunan, hideung beureum. Ngomong we juga teh. Abus ka kamar, keluar ka baju biru pan teh ka harti kita teh. Nu ditanya beureum jeung hideung keluar pakai baju biru. Bapak-bapak, tong nanya deui geus. Tong, mah nanya di biru, entong panjang deui dongengna eta teh. Kumaha kahayangna kumaha karepna we kitu. Da siga kitu Pak istri mah. Saking kuros nyebatkeun khuliqat min dilain. Butuh kerja keras, butuh ekstra, butuh kelembutan yang depan istri mah. Wah, luar biasa. Termasuk perempuan itu Pak penuh dengan kode-kode. Kudu apik ka laki mah, kudu apal. Ti dieu bade ka Bandung. Di Margahayu ibu teh dibonceng ku bapak teh, "Pak, di Payun aya nasi Padang enggal buka." "Oh, mukanya enggal." "Alhamdulillah tuh nya." Kira-kira ngaliwat bapak teh gitu. Kumaha ibu rasana? Maksudna teh eureun bapak gitu. Teh ngabewarakeun kitu. Pan istri mah penuh dengan kode, Pak. Penuh dengan kode istri mah. Kita laki-laki yang perlu paham dengan hal itu. Lamun pameget ente siap jadi pamimpin, walah Pak, siap-siap timbul masalah nu ageng ka payuna. Penuh dengan kode juga iya. Diajak ngobrol, hese sakapeung mah. Diajak berpikir jernih, luar biasa. Para ibu, lamun di bapak di Pasiantarang mah sabar.
ngarasakeun umpama da justru ngarasakeun bapak teh nah begitu kitu ngarasakeun mah atuh bet carek mama bet menang amok-amokan eta amok kumaha teh atuh wah tinggalin padahal bapak kan mah sabar ngan sakitu mah sabar ngan dua kecap ibu kumaha jaman kira-kira Pak kurang dikumakeun kitu awe Pak tulisan harapan. Maka ada seorang psikolog Pak, dia meneliti 12.000 pasang, berarti 24.000 orang. Dia teliti bagaimana caranya agar laki-laki bisa menerima perempuan, termasuk sebaliknya. Maka hadirkan ilusi yang paling tinggi, berimajinasi. Hadirkan pasangan kita dengan versi terbaiknya. Jangan versi yang terburuknya. Beh naon? Beh otak orang milarian keburukan-keburukan yang lain. Mun bapak ditaros dupi istri bapak, kumaha karakterna? Apa yang bapak akan jawab? Riweuh. Satu kali bilang riweuh, dia akan mencari keriuhan yang lain. Tapi yang bapak teh, alhamdulillah salehah pun bocor. Heup, beres Pak. Moanangan deui. Sika ibu ditaros, Bu, ari bapak kumaha karakterna? Kedul. Kedul, hese dititah, sare wae, pedit, tara ngajak jalan-jalan. Bakal neangan deui, Pak. Tapi lamun dipegat teh, saleh, bageur, beres. Hadirkan ilusi yang paling tinggi. Termasuk, nah iya Pak, carana yang bapak ibu bisa praktekkan cara ini dengan pasangan. Kalebet kamu rangkali sim goreng Pak, seminggu kapangker jadi jantan MC di pernikahan kulawargi di daerah Ciwidey. Cek keluargina, bah pangmimpinkeun sungkemnya. Dah teu bisa sim goreng mah teu bisa siga batur. Kumaha sim goreng we nya nya sok kumaha abah we. Kan yang betul mandangnya sok aya nu mama hampura abdi mama sim guring paling nusuk ngalelewe amun kikituan teh mama teh geus ngandung abdi 8 bulan mama cek ini mah teh prematur maneh mah ujar matang sok tahu jadi MC teh Bu jol mama ma ieu teh lain mama sim goreng bapak ibu pas kemarin meraktekeun sim goreng lah kudu mah itu sagala sim goreng neng tinggal mama Bu tinggal tuang putra ayeuna tekedah nyariosna naon tolong we sim goreng 2 menit wae ayeuna mah eta murang kalina Pak deku di handap ibuna calikna kursi pak pelong-pelong 2 menit kira-kira apa yang terjadi ceurik tekudu make mama tekudu nya da sok nu paling karunya mah nu geus lila atau apa nu geus deku makani make samping kebat make siger geus cangkul gitu ieu teh panen lila mama ampun hayang seuri cicing meuring pelong Bu 2 menit tuang putra neng pelong mamah 2 menitnya pas pelong-pelong Bu 2 menit si indungna mawa tisu ngusap cisoca budakna nyabak pipi indungna bari jeung ceurik sakur pelong-pelong hungkul teu make jeung kitu sagaru Pak kalebat bapak ibu urang jeung pasangan siga kitu teu dah make jeung mah I love you so much you are the most beautiful world. You are the most beautiful woman in this world. You are everything for me. I can live without you. You know what? You are my sunshine. Cek betul Pak. Mau artinya? Bus panjang-panjang, bapak teh ngapalkeun eta. Jual, eta naon Pak artinya? Kira-kira genok tuh Pak. Edong ngapalkeun sapanjang-panjang lakan naon artina. Hayang apal? Selamat malam. Pan keur peuting ngan nyaritana selamat malam. Nah,
sapanya menyang kita sok mamah geda kabang aya kekeset tulisanna welcome matina eta kekeset tuh kumaha urang we sapanjang-panjang selamat malam artina teu kudu nyata panjang Pak pelong. Hadirkan rasa terbaik di pasangan kita. Bayangkeun kahadeanana, bayangkeun kasolehanana. Pak. Sim kuring meraktekeun eta Pak. Luar biasa Pak. Melong pun bojo. Pun bojo melong sim kuring. Istri mojo arisin bah keun bae urang tuluykeun. Selanjutnya terserah Anda. Melong. Pas melong eta Pak, ada doa yang terbaik. Gusti ieu pun bojo teh kirang langkung 17 tahun nyarangan abdi teh. Dia menerima dengan segala kekurangan saya. Ya Allah, terima kasih. Kau hadirkan perempuan yang ridho untuk dibelek perutnya, mengeluarkan bayi dari rahimnya 3 kali. Ya Allah, sehatkan dia ya Allah. Kitu doa simul ka pun bojo teh. Pun bojo tinggal doa kenaon kasih kuringnya tak apal. Apa yang saya rasakan? Pak, penuh dengan kehangatan. Komo lamun ieu dipraktekkeun kepada bapak para ibu keur kulem. Bapak keur kulem, ibu gugah keneh, tolong bapak teh hadirkan doa terbaik. Keur peureum bapak teh, pelong ku ibu. Ya Allah. Geus kolot geuningan. Atuh lain doa eta mah, Pak. Geus pewot geuningan. Imajinasinya dihadirkan Pak, ilusinya dimunculkan. Ya Allah, terima kasih Kau hadirkan imam terbaik yang kita ingat kebaikan-kebaikannya, bukan keburukan-keburukannya. Masih belum Gusti Allah kita seleud beuking husuk ngurek memanuk temantuan riweuh pisan sepakem ku urang mah mau jadi doa atuh Pak. Kayak wengi ibu geus bobo, bapak teh acan, pelong ku bapak teh ibu teh. Ya Allah, hatur nuhun menghadirkan perempuan yang cantik. Cantik, Pak. Yang saleha. Luar biasa. Kalau bapak sudah menghadirkan ibu malam nanti menjadi istri sultan, maka siap-siap besok bapak akan dijadikan sultan oleh ibu. Karena vibrasi hati itu kena Pak. Ngantong kieu bapak teh. Wah cenah ku bahasa sorangan wae geus keuna. Komo ku bahasa Arab. Dipelong wae geus hebat. Komo lamun kakuping ku cepilna. Ibu keur bobo, bapak langsung nyamperkeun ka ibu. Ngadoakeun ibu ngae bahasa Arab. La ilaha illallah. Atau langsung ngoreja dia mungkin, oh bapak maksudnya itu mah ngadoakeun ieu nan maksudnya kenal kinan mama itu nan maksudnya geus teu ridho mama teh wah siap-siap perang penting hari eta. Hadirkan doa terbaik Bapak Ibu karena perempuan kata Rasulullah khuliqat min dilain, penuh dengan kelemahan, dan siapa yang menguatkannya Pak? Kita laki-laki Pak. Bapak Ibu, cik Bapak Ibu tentang hubungannya pernikahan cina itu ngabah suami istri, apa yang dipraktekkan oleh bapak ke ibu, oleh ibu ke bapak, direkam oleh anak-anak kita, dan dia akan mempraktekkan hal yang sama kepada pasangannya nanti. Tong dianggap teh kitu Pak. Diurang anggap teh cenah kumabrehna tidak. Perlakuan menantu anak kita kepada pasangannya tergantung apa yang kita perlakukan hari ini pada pasangan kita. Direkam hati-hati dengan unconscious mind, dengan bawah sadar kita. Bakal refleks migawena. Mun ayeuna bapak angkat kepada melaan, kemudian ibu cuntangan, siap-siap. Ibu gedung barangkali gadis engke nikah jeung pamengget eta barangkali bakal mempraktekkeun sarua. Ibu pernah miwarang ka barangkali? Henteu. Tapi langsung disimpan. Oh, gitu geningan carana teh. Tapi lamun bapak angkat, mah, bapak angkat, cek heug. Ibu siap-siap. Pas ibu gedung barangkali nikah. Jeung nu sanes. Angkat carogena. Neng, arek angkat ngejug. Kira-kira kumaha perasaan mitohana ningali minantuna budak urang siga kitu.
maka perlakuan kita dengan pasangan kita hari ini akan mengantarkan kenyamanan untuk mertua anak-anak kita. Niatkan apapun yang kita lakukan untuk kebaikan anak kita hari ini, menantu kita ke depan, dan mertuanya. Kira-kira Bu, lamun mitoha budak urang senang boga minantu budak urang senang tuh? Senang. Kira-kira besan pangijeng besan nu diobrolkeun kumaha? Mun senang duanana? Bagja, bunga. Ima pas besan pangijeng besan caricing. Nah kan da nyimpen masalah dina hatena. Pangijeng besan budak maneh. Nah hatena teh cek nu ieu sarua budak maneh gitu. Pelong-pelong we di Indonesia mah ibu kudu nyarita ku delekan we geus loba arti. Sok re ibu-ibu ningali batur ngaliwat darebon ibu-ibu make baju koneng, tiung beureum, rok hejo, sepatu ungu, kantong oranye. Rek komentaran moal. Teu kudu di komentaran pelong-pelong jeung balad. Leuwih teh komentar. Terusnya gitu. Maka apapun yang kita lakukan pada hari ini, porsikan kita utamina orang Pak para pamengget jadi penanggung jawab pendidikan di rumah tangga kita. Margi khawatir pamingke di alam akhirat urang ditaras ke Allah Subhanahu wa taala da abdi siga kieu teh hasil didikan pun biang pun bapak nenek moyang kami. Akhirnya nu kedah tanggal waler saya semurang kali orang, tapi orang para sepuhnya. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, cekapnya tos cangkel sim gurih. Sajam setengah hapunten bisa nu kasueun bila meeting karaos Bu. Karaos pisan sim gurih mangantung itu. Nyeks rek ge suku kejak staikeun sabola katuh sabola. Mudah-mudahan naon dugikeun tiasa manfaatna kalebet janten barokah kangge kulawargi anu gaduh hajat sahibul maqasid. Kalau kangge urang sadayana mudah-mudahan Allah maparin ka istiqomahan, kabarokahan, kau ngantirkeun diri sareng kulawargi urang bagja di alam dunia bikeun ka alam akhirat. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.